anu hoyong hadiah ngacung ieu hadiah dipasihkeun ka rana mana tapi rana teh nu huntuna tinggal 3 ni artos 50.000 cung san hoyong ni duit 50.000 ni anu waosna teu ayaan anu umurna 70 tahun anu pernah katemak zaman Jepang. Mana ini ngacung? Mana? Oh, mak, kadia mak, menang duit mak, kadia. So, kadia bae tenan naon, menang duit. Sabut ku shalawat. Marhaban. Ayo semangat. Ya nurul aini. Tepuk tangan. Ya What is your name? Siapa namanya? Ibu Yaya. Ibu Yaya ieu artosna sadakoh ti abdi ka wali nu aya di Batu Jajar namina Eyang Waluna Jaya. Nami aslina Syekh Abdul Tikri ya. Amalanana nu tadi teh anu heuceu poho deui. Ya, bisi aya anu bawel tatangga oleskeun kana bibirna 3 menit muruluk jeung huntu-huntuna ieu mah minyak teh Mekah nya menggenut 8 dinten teh kasalapan poena garing ieu cai khotam Quran aya cai mulang aya cai bitung di abdi teh aya cai sumber. Jadi dibacakan ku santri 1000 ieu 3 poe teh tos tamat sabaraha kali baca Quran. Jadi cai Quran ieu teh. Kami aya mah emok bang kerilingnya nagih awurkeun we painan bumi kitu. Tangkena teh datang ka setrum maot teh. Cenah Kang kumaha cenah tiasa kanu hese maot tiasa kamari di Karawang nu hese maot dikecelakaan aja 3 menit innalillahi. Nu hese maot eta mah. Serius imalin heureuy. Tas cenah abi mah Kang salaki leuleus. Kucurkeun ka tengah kieu. Oke, 3 menit ngagepluk jadi lato-lato. Lata kade ya kupingkeun. Syukur nu paling sae teh ku salat bil zawarih, ku salat. Sabab salat teh miftahun libabil ghaibi. Sorry Ibnu Athaillah, salat teh ngabukakeun pintu rahasia Allah. Carrefourna rahasia Allah aya dina salat. Panghade-hadina salat di masjid. Mahalul munajat, salat teh tempat munajat. Tathhirul qulub min adnasid dunub. Salat teh kanggo ngabersihkeun kotoran-kotoran hate. Tah jalma sok ngaji, tah jalma sok salat, zakat haji na mineng, tapi ya jalma bangkrut di akhirat. Innal muflis ya'ti yaumal qiyamah dina hadis qudsi. Jalma nu bangkrut teh nu kumaha? Sok ngaji, sok salat, sok zakat, ngan panyakitna hiji ieu jalma teh sok ngomongkeun batur jeung sok nyokot hak batur. Kade ulah kitu, lain tepuk tangan salah nu kitu teh. Di maneh eta titin ka mana wae ngomong teh. Entah kurang teh mah geus kolot mah kudu apal jampe supaya maot husnul Fatimah. Allahumma barik eta mah doa dahar atuh. Allahumma barik lana fil mauti wa fima ba'dal maut eta menyarek daek maut dahar heula atuh nu ngagotong teh bareureun meureun mata kudu ngajaga 17
17 Agustus 17 rokaat ini Agustusan wae. Terus ini main rebutan terus nanti totong gak cocok. Kata kade namanya iya jadi kalender pesantren bisa bukain curek kuliah gratis teu kudu mayar. Komo ini mah gratis pisan kuliah nage diabdi naon sababna ini mah bobona digawir kami anu kasurupan ku foto ieu we mah kitukeun nya. Kamari ge di Karawang nyebutkeun langsung nu kasurupan teh ngomong anjir babaturan. Tadi ge disebutna Ustaz jujur atuh ya mana teh jurig wae. Ka Ustaz teh jurig we terus. Saya ayeuna ye. Jadi orang teh sekedap deui bulan Rajab kudu kagegeloan ku Allah, kudu kagegeloan ku Kangjeng Nabi. Naon sabab bisi teu panggih deui jeung Rajab ihalatukal a'mal ala wujudil firaq min ra'unatin nafsi. Kata Ibnu Athaillah, hidup ini jangan dinanti-nanti, tong ngadaguan kolot mumpung ora. Tong ngadaguan miskin mumpung aya jian masjid, jian pesantren, jian majlis supaya naon bisi teu panggih deui jeung salat lohor, sarolat ayeuna. Lain otak teh pitayeun we mana. Bisi teu panggih deui jeung Allah. Jadi situ panggih deui jeung ustad. Kama kola pita mala pidan tutiha. Mau makan teringat padamu, mau minum teringat, mau tidur teringat. Oh kekasihku, lain ustadku. Teteh hayang kamah we mah. Ku menangis karena ku menangis ceyayah nyeri untuk nyikat gigi atau nyikat gigi. Ya, lihat. Enggak. Dia ini cara ini sih. Untuk kedah mau. Mau natu atos mau sami-sami. Yang sekali-kali deh ya. Tepuk tangan. Alhamdulillah. Bos, sakitu saja. Singkuring bade teras ka mana ieu teh ka Bale Endah. Aya nu syukuran umroh plus aya nu solihin anu ngantunkeun hoyong didoaan ku akang dikala pupusna. Ayeuna terus dia abdi bade teras ka ditu. Doakeun sing salamet. Amin ya Allah ya Rabbah. Supaya jadi semangat orang ngaoskeun sholawat jembar rizki. Siap? Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmaina. Satukan timimiti sallallahu wasallam alin satukan Asia kunaon. Aing ke bawa edan di dia mah ngaji teh ya. Amin. اللهم اجعل هذا المكان وما حوله مكانا مباركا وإماما مباركا وحسن الخاتمة. Ya Allah, jadikan tempat ini, masjid ini masjid yang berkah. Masyarakat rajin sholat berjamaah. Jauhkan dari musibah. Pas malam
semua dijauhkan dari musibah, rizkinya barokah, anaknya soleh solehah, likulli usrin yusra, yang sulit menjadi mudah, walikulli da'in dawa, walikulli syaqabin syifa. Ya Allah, berkah aina berjamaah, yang sakit Allah sembuhkan, yang lagi berjuang Engkau kabulkan hajatnya, dan kami semua menjadi orang yang manusia diberikan kesempatan tobat yang terakhir sehingga dosa kami tidak terbawa ke alam kubur. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqna taubatan nasuha qabla al-maut. Ya Allah, langkahkan kaki ini menuju masjid. Ya Allah, langkahkan tangan ini untuk memegang Al-Quran, dan mata ini dipakai membaca Al-Quran. Berikan syifa, jadikan obat bagi kami semua, agar aina orang tua kami yang dihaulin, yang aina diberikan aina acara haul ini menjadi tempatnya nanti orang tua kami di raudhatan min riyadil jannah, yang ditempatkan berkah dunia, berkah akhirat, sehingga kami anaknya pun menjadi orang yang berkah, menjadi orang yang penuh barokah, dijauhkan dari musibah. Semua masalah yang besar, yang kecil, Engkau bereskan dengan berkah wali masyhur, wali mastur, wa bi karamatihim, wa hidayatihim, wa bi ma'unatihim, bi barakati umul Quran. Al-Fatihah. Mudah-mudahan berkahnya pengajian ini Allah berikan apa? Berikan keselamatan dunia akhirat. Wih, dia sing ngagemol amal soleh. Wih, dia sing berubah akhlak. Wih, dia sing salah kita getol salat berjamaah. Daik usaha dari rezeki na anu halal supaya orang ke kabita bisa ngadamel masjid, bisa ngadamel jalan, bisa ngadamel sarana umum, teu bisa ngabangun ku tanaga gunakeun, ku pikiran anu sae ngadukung daek hadir ka ayeuna tempat-tempat anu barokah. Naon nyata? Masjid. Naon sababna? Masjid mah diraksa ku Allah. Jadi setiap jalmi nu resep ayeuna masuk masjid, i'tikaf di masjid, ngadoa di masjid, insyaallah bakal selamat dunia akhirat. Wallahu yaqdi bi ibadi wa firah wa lahu fi darajatil akhirah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.